Sujabrig harita geraya di jero saung di tempat anu jauh kaditu kadieu jauh ka lemburan. Teuing saung saha ngan anu jelas mah. Intin harita geus ditulungan ku si Jabrig. Set tak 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 tak. Totokan sujai harita geus dipulihkeun ku si Jabrig. Gurubug harita nyentin tinggal gurubug sabada kitu mah harita langsung gabrug ka si Jabrig. Si Jabrig harita diusapan sirahna, diusapan puukna deudeuhna keur. Intin harita ngecelakeun cai panon sedih. Alatan ampir-ampiran kacilakaan dek digadabah ku si bara. Nang nyai ayeuna mah geus salamet. Ayo tu urang mulih we. Lantaran si Abah sareng si Ambu bilih dideupeun. Yah, ulah lami-lami cicing di dieu. Bisi teh mah kaburu harudang. Si bara geus ngajongkeng, anu hiji deui oge. Sujai geus ngajongkeng yah. Urang meang we ayeuna keneh. Intin henteu cumarita langsung nyusutan cai panon. Sabada kitu mah harita nangtung langsung we kaluar teh jero saung. Dina tata gerak anu gancang duanana harita langsung cerilat tinggalkeun eta patempatan. Si bara jeung Sujai mah diantepkeun we harita agaloler. Tangtuna bae mun hudang teh bakal ngarasakeun kanyeri di pindo ku si Jabrig. Komo ari si bara mah hanteman demi hanteman age kawilang rohaka. Di perjalanan si Jabrig jeung Nintin papangi jeung Bantus atau puguh we Bantus teh ka jedabungana. Langsung muru ka Nintin harita langsung we ngarangkul lantaran kacida melangna kanu jadi anak. Deudeuh nyaah. Pokona nama sagala rupana ge pan keur Nintin. Dirangkul ku Bantus Nintin oge harita malik ngarangkul kanu jadi bapana. Sedangkan si Jabrig harita ngan bisa cicing we bari nempokeun bapa jeung anu jadi anak nyacapkeun ka sono. Sajongjonan masih Jabrig teu cumarita Bantus jeung Nyi Entin. Harita ngecelakeun cai panon kabungah lantaran ditulungan ku si Jabrig. Ya, aya kana 5 menitan mah harita teu saprakna nyacapkeun ka bunga. Cerilat tiluanana harita sing cerilat balik ka pilemburan. Bantus can loba tumanya ngeunaan eta kajadian kebe cenah di lemur atawa di imah hayang nyaho saha jalmana anu geus ngalakukeun tindak kajahatan. Satepina ka imah langsung we Nyi Entin teh diajak ka jero imah ku Bantus. Ambu mamah harita kacida bungahna gabrug we harita ngarangkul. Sedangkan si Jabrig mah harita teu pipilueun manehna mah cicing di warung. Cicing di warung ngaladangan jalma-jalma anu jarajan. Henteu buru-buru mantuan ka Mang Ardi lantaran bieu aya kajadian anu ampir-ampiran ngabahayakeun pikeun kahormatanana Nyi Entin. Kocapkeun harita dideukeutkeun urut imahna Mang Ardi. Jalma-jalma masih keneh be harita gararanding cinggerdog sagala. Malahan mah aya anu ngaragaji sagala. Ngaragaji pikeun pitihangeun imahna Mang Ardi. Jalma-jalma anu garawe di imahna, jalma-jalma anu garawe pikeun nyeun imah Mang Ardi teu dibere dahareun, teu dibere nginum. Tapi kabehanana oge marawa ti imahna sewang-sewangan. Da Mang Ardi teh tangtuna bae moal mere cai-cai acan. Sasatna imahna pan geus diduruk. Imahna geus jadi ruhak, geus jadi lebu. Saha atuh anu bakal mere dahareun. Bantus oge dina waktu harita
poho we teu mere cai-cai acan kanu gararawe lantaran cikeneh aya kajadian kapanan Nyi Entin teh aya anu maling nu matak poho we. Si Jabrig oge sarua deui. Tapi jalma-jalma anu garawe teu pernah ngeluh saeutik-eutik acan. Teu minta cai di ka Mang Ardi. Ari Mang Ardi jeung Biasor gawena teh itu we nempokeun hungkul bingung manehanna teh. Erek miluan bisi teh mah diulahan. Nya lantaran Mang Ardi jeung Biasor teh temantuan itu temantuan ieu, Mang Ardi ngajakan ka Biasor rek balik we cenah nyatana ka imahna Bah Entus. Duanana harita laleumpang, jalma-jalma sejen harita rengkuh ka Mang Ardi jeung ka Biasor. Mang Ardi ngarasa bunga tete laloba keneh jalma anu ngahormat ka dirina. Da memang salila ieu mah Mang Ardi teu pernah nyieun peta atawa laku lampah anu goreng salila cicing di eta lemur. Estuning hormat malahan masok tutulung kanu butuh tatalang kanu buta, tatalang kanu butuh, tatalang kanu susah. Tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah. Sok sanajan tingkat nulunganana memang beda jeung Bah Entus, lantaran Bah Entus mah loba duit jeung loba dahareun. Tapi ku kitu oge geus nembongkeun ka deudeuh ka nyaah ka rahayat lemur Cijenil. Gancangna carita Mang Ardi jeung Biasor geus tepi we ka imahna Bah Entus. Mang Ardi uluk salam heula da kawantu atuh da eta mah lain imahna. Di jero aya nu ngajawab nyatana Bah Entus jeung Abu Mamah katut Nyi Entin. Terilah harita ulutrak panto imah dibuka. Bah Entus nitasangkan Mang Ardi jeung Biasor teh buru-buru asup ka jero imah. Mang Ardi jeung Biasor apaleun yen Nyi Entin teh aya anu maling, aya anu mawa teh. Mang Ardi rikat nanya ngeunaan kajadian-kajadian anu geus tumiba ka Nyi Entin. Ya kulantaran geus kumpul parabat we Nyi Entin teh ngebebarkeun sakabeh kajadian teu mimiti aya nu notok ka dirina tug nepikeun ka harita. Sararea pogot pisan ngebandungan kana guaran dongengna Nyi Entin. Bah Entus Ambu Mamah harita menikeun ka rumenghap lantaran jalma anu ngalakukeun tindakan kejahatan teh geuninganan lain sasaha teh lama masih keneh rahayat lemur Cijenil nyatana si Bara. Jeung deui anu kacidahan neueul nepikeun Bah Entus si Bara teh nyatana anakna Mang Utang anu boga paguron Japati Bodas. Caritana we Japati Bodas tapi tetela lain Japati Bodas tapi Japati Hideung anu ngelakukan tindakan kejahatan. Bah Entus kekerot harita kesal ka si Bara. Kesal deui wae jadina teh kanu jadi bapana. Laku lampah si Bara beuki dieu teh kalahkeun ka beuki Bantangul bae. Omo nempok ka si Jabrig mah anu mibanda kasaktian anu beda. Si Bara teh sabenerna mah iri hate iri dengki kaitu nate bisa jadi si Bara bakal hasud. Si Bara memang lain budak bener eta teh Ambu. Kudu diwara jalma kitu mah. Diantepkeun bae ta ku si Utang. Keun hiji mangsa barek dipanggihan. Ngeunaan tindakan kejahatan si Bara kanu jadi anak urang. Tah ayeuna mah nyai teh kudu hati-hati jeung waspada. Lantaran disebutkeun urang teh aya jalma jahat anu salawasna sok nempo sok mencrong. Kabuktian gandinganan imah Mang Ardi ge aya nu ngaduruk. Kabuktian deui hidup oge geuningan nyai. Aya jalma nu maling. Sasatna mah rek ngalakukeun tindakan anu teu regejeg. Mun teu ditulungan ku si Jabrig mah wah bahaya pisan pikeun kahormatan nyai.
Ampura deh, Nyai Abah tidak bisa ngawaskeun hidup salilana. Dah ku halna kitu. Dimimiti poe isukan malah mun salese urang latihan silat deui. Ilmu nu kacangking ku Abah rek diturunkeun kabeh ka Nyai. Sangkan Nyai bisa ngajaga diri, ngajaga kehormatan. Benar pisan Nyai, sok sing soson dina latihan ilmu silat jeung si Abah. Bisa mah dah lain keur batur keur diri Nyai. Sangkan Nyai teh bisa ngejaga diri, ngariksa kana awak. Ulah seperti tadi. Namun nyangking ilmu anu seperti si Abah mah karajuringkang na oge tangtu eta teh bakal bisa karasa ku batin Nyai. Mohon ambu ambah pokona nama sadaya kaoyong Abah tangtus we. Abdi teu bakal dilaksanakeun. Bade latihan iraha ge. Siap abdi mah Abah. Bener kudu kitu Nyai. Sok we ayeuna mah istirahat heula. Mang Ardi, kumaha? Batur-batur teh. Geus aya nu mere cai. Geus aya nu mere dahareun acan. Kumaha we? Abah, da bingung atuh da. Ulah teh bingung. Apaan di dia teh bumi Abah? Heeh, serba bingung, bade. Hoyong masihan tuangeun. Tapi pan kasaksian. Abah oge abdi matos teu kaduh naon-naon Abah. Benar. Maksud teh kieu, Mang Ardi. Keun we nginum nama ti dieu, dahareuna ti dieu. Ari sugan teh si ambu geus nyiapkeun pikeun mere cai kanu gararawe jeung mere dahareun. Mata Abah. Ambo teh acan. Nyeta atuh pan tadi aya kejadian anu itu kasih Nyai. Tadi weh teu inget ini poho. Ya atuh da ayeuna mah geus inget. Daguan heula Mang Ardi nya. Ku Mang Ardi jajabkeun ka ditu. Saaya-aya we ieu mah yo tamak ting henteu. Tamak teuing we atuh kalaparan. Jalma-jalma anu gararawe teh. Jagoan heula Mang Ardi nya. Ambu mama harita jung nangtung saterusna mah ka warung. Manehanana ngawadahan timel nyatana sangu. Sacukupna bae. Anu gawe memang can bisa dihitung sabaraha jumlahna. Da aya anu mantuan gawe bener-bener gawe, aya anu mantuan dan saukur mantuan ngomong we maturan gitunya. Ari gawe mah henteu tapi maturan ngomong. Hal ieu teh bingung pikeun bahantus cing ambu mamah nah diberi dahar atawa henteuna. Ya sabadana timbal teh rengse harita jeung deungeunana. Katut mere cai sagala dibikeun ka Mang Ardi. Ku Mang Ardi harita dibawa saterusna mah dipasrahkeun ka jalma-jalma anu keur garawe. Ugue kacida bungahna anu garawe teh datita tadi oge hayang dahar, lapar jeung haus lantaran panon poe teh beuki luhur bae. Jalma-jalma harita langsung we buka datangan Mang Ardi bade jeung barang bawa teh dibagjakeun langsung dicokotan. Pabawaan Mang Ardi teh terus eusina dibagikeun nyatana timbal jeung deungeunana. Atuh jalma nu garawe mah harita calebek we dalahar. Jalma nu teu gawe ge miluan sawareh mah dahar. Caina cai enteh laguk harita ngarinum menikeun ka kacida bungahna. Kasugri para wargi gancangna ieu carita saminggu we ti harita. Imahna Mang Ardi teh harita geus nangtung. Tapi can rengse, can beres. Bilik imahna can dipasangkeun.
bakal dipasangkeun teh dina poe isukna. Hateup-hateup mah geus araraya tinggal masang-masangkeun. Mang Ardi kacida bungahna tetela jalma teh bumi lapisan ka dirina. Bahantos si Jabrik bungaheun Abu Mamah jeung Nyi Entin oge bunga. Sakedeung deui Mang Ardi teh bakal pindah di kadinya. Paparabotan mah can dipikiran ku Mang Ardi teh ting ti mana ngan anu jelas mah usak kitu ge kacida bungahna. Ocapkeun dina poe isukna bilik imahna Mang Ardi dipasangkeun harita. Gancang pisan masangkeun teh kawantu kulobaan. Luhurna nyatana hateupna dipasangkeun. Gancangna carita dina poe harita pisan. Ina imahna Mang Ardi teh harita. Iuh we di luhurna geus dipasangan hateup. Nyatana tina eurih teh hateupna kanal. Mun hujan gede oge eta cai hujan teh moal nepi, moal asup atawa nepikeun ka iris. Lantaran kanal kacida. Pikeun talupuhna harita geus aya, talupuhna dipasangkeun. Bantus oge mantuan dina masangkeunna mah. Lantaran loba jalma nu mantuanana poe harita pisan rengse we. Imahna bahantus teh geus rengse. Bahantus muni syukur kanu kawasa lantaran imahna geus rengse. Kan ku bahantus teh tong waka dicicingan cenah. Keun we ayeuna mah diantepkeun heula. Isukan mah teu naon dik dicicingan mah. Allah waktu parantos saya para kaum dangu jeung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.